Astagfirullahaladzim. Batur mah bulan Rayagung kamari teh arangkat ka Mekah jaradi haji. Der panayagan mah peuting ieu jaradi anjing. Aingan cek katerangan sungut anjing teh najis. Disebutna oge najis mughaladhah. Ku najis najisna eta sungut anjing, lamun eta sungut anjing anta kana leungeun urang teu sah urang salat, kudu dikumah ku cai make taneuh ongkoh 7 kali deui. Ku najis najisna. Tapi sanajis najisna sungut anjing aya keur ngumahna cai jeung taneuh. Tapi lamun sungut sia nyinggung kana perasaan aing, cai naon anu bakal bisa ngumah. Di sini survei membuktikan. Jadi sanajis najisna sungut anjing malawih najis tibatan sungut sia bieu ka aing. Agama naon sia? Islam. Hah? Islam. Bener Islam. Bener. Al Islamu mang salama muslimuna bilisanihi wa yadihi. Ari Islam teh sesama umatna silih salametkeun ku leungeunna jeung ku lisana. Kawajiban umat Islam silih salametkeun ku leungeunna jeung ku lisana. Ayeuna ente ngaku agama Islam tapi eta sungut, tapi eta leungeun dipake nganyerihatekeun batur, nu kitu disebut Islam. Goblok sia. Ai akang nyeri hate kunaon atuh. Kunaon kunaon. Kunaon nanya ieu. Kunaon kunaon teu gableg rumasa sia hirup teh. Ai bapa aing dikenangan si Dewala dikenangan ai datang aing dikeplos-keplos. Era aing datang ka dieu teh rek ngahibur. Nepi ka beureum beungeut aing bakat ku era tanpa ku sia. Keur mah beureum ti dadina. Cida-cida teuing. Bapa aing dikenangan ai aing dikeplos-keplos pang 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 ling dumakating tung geblos. Uleuh naon ngawaku naon sia ka aing. Kang, heuy. Ai rumasa mah akang ieu teh rumasa kang hampuranya. Ieu teh kiki teh ngeunang teh nya. Lamun akang rumasa kitu teh dikenangan, hampura we Kang atuna. Heuh, dumeh hampura beunang dipentah der kasalahan dijieun-jieun. Ieu batur. Minta lagu saha ieu teh? Minta laguna? Bapak. Bapak mana? Bapak akang itu tuh. Saha? Bapak itu teh pangker akang itu. Bapak Semar. Kabeda-beda teuing. Sia make digugu atuh. Da mulut lagu atuh dawang si Siliwangi naon teh. Saha nu mulut lagu teh? Bapak Semar, Bapak akang, tuang sama bapakmu. Make digugu sia mah. Nah, kolot teh. Saha kolot? Nya kolot. Nyeh, lamun hayang nyaho Semar itu manusia eksperimen. Lakuana teh. Manusia percobaan. Percobaan kumaha Kang pamali? Eta teh Semar teh manusia percobaan, satria baja item teh eta. Aduh. Leungit bajana tinggal itemna. Waduh, ieu mah kawin ieu. Bina-bina teuing sia teh. Meni nu ngalarti si goblok teh. Doraka ka kolot. Nyeh, Semar doraka ka aing. Lamun Semar hayang senang hirupna, kumah dampa suku aing teh tuluy inum. Heeh, jadi panjang. Sugana nepi ka TBC. Sika rieu beukang ulah kitu-kitu hayang kawalat, doraka teu gawang teh teh. Kamali kukuring mah diajenan teh kolot teh Kang teh Semar teh. Kabina teuing. Gogoh kabina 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 kumaha teh teh. Batur mah dipunjung. Mantap. Naon Semar beungeut bodas awak hideung. Da kitu atuh logatna atuh. Batur mah melak sereh teh hektaran, melak sereh teh paling saeutik 10 tumbak. Dar bapak aing mah melak sereh dina sirah. Sabab pangeran mereka hampura ka eta jelema, lamun eta jelema teu dihampura heula ku anakna. Dibalik. Dibalik teh. Total dibalik ge. Geus malik-malikeun akidah si goblok. Bahaya. Naon? Awak bucitrek jiga entok jaluna. Aduh, aduh. Awak hideung beungeut bodas pinguin-pinguin lain. Kade ulah hareup teuing teh Kang. Siapa pin? Kanyahoan aya nama sia. Ngomong. Teruskeun sok. Lanjutkeun. Teraskeun jang. Tah kitu. Lah. Teraskeun mun nembe teh kumaha? Teraskeun. Sok. Nu matak bapak-bapak, ibu-ibu, ade-ade urang teh penting ngahormat ka nu jadi kolot. Ah lain kitu lain, tadi mah lain kitu lain. Sabab indung tungu rahayu bapak tangka darajat. Lain kitu tadi mah lain. Indung tung saha teh si goblok teh gandeng? Saha Kang teh? Ada lain kitu tadi na ge. Sabab pangeran marek ngahampura ka eta jelema lamun eta jelema teu meunang ridho hampura indung jeung bapaknya penya. Tadi mah teu kitu. Teu sarua. Paek lawan tak ku si goblok.